Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da, amma ba'd. Para wargi watu iman, alhamdulillah ngecerak hujannya panginten mugiawe ieu teh mangrupikeun kanya api Allah, mangrupikeun panginten bagian dina rahmat Allah. Ukituna panginten diantawis urang sadayana nalika nyaksinen ngarandapan di hujan sok aya doa Rasulullah, Allahumma sayyiban nafi'an. Mudah-mudahan manfaat di hujan teh. Dina sababaraha kondisi zaman anu tangtosna bae rupina ninggal zaman mah robi tapi da ari eusi perilaku jeung sajabina panginten masih berkutat dina kahirupan, nanging rupina model atanapi bentukna bae rupina anu benten teh. Tah dina hal eta tangtos panginten urang ngagaduhan kaimanan ka Allah oge panginten ka Rasulna, nalika Allah oge Rasulna ngajelaskeun kumaha panginten urang dina mayunan kahirupan anu mana panginten dina zaman-zaman teh aya model-model anu berubah tapi sikap urang kedah kumaha, khususna panginten kumaha ieu teh kondisi umat Islam salaku muslim, salaku jalmi anu beriman ka Allah oge ka Rasulna kedah kumaha mensikapina. Tah da geuningan Allah ma'ar rahman ar-rahim pasti masian panduan kangge urang sadayana. Kantenan panginten ku kalayannya ahna Allah bugikeun kang ngutus rasulan. Hiji rasul kangge naon? Nyaeta laqad manallahu 'alal mu'minin. Nyaeta pikeun janten anugrah pikeun jalmi-jalmi anu mukmin. Iz ba'asa fihim rasulan, nalika nyaeta rasul diutus ka aranjeunna. Tah kukituna dina waktos dipayun aya sababaraha pertarosan anu dibangun ku dialogna para sahabat nyaeta sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyaeta ngeunahan masalah kondisi nu tadi disebatkeun kaum muslimin dina nalika ngarandapan zaman demi zaman. Tah para wargi watu iman di dieu rupina janten pedoman kangge urang sadayana. Margi metode pertarosan teh atanapi panginten kalabat soal wal jawab. Soal jawab teh eta teh mangrupikeun metode anu efektif. Siga urangannya kami hoyong ayak kejelasan, hoyong ayak ketegasan, ketetapan sok naros. Baran ustad naon kieu hukumna kan kitu banyak. Eta tanapi ka guru panginten ka guru bu guru pangintennya naon tah ieu naon walaran-walaran dina persoalan-persoalan anu ditaroskeun keutamian misalna sok dijelaskeun geuningan ku guru teh. Tah ieu panginten para wargi watu iman hiji gambaran nalika gaduh jawaban teh sok greug-greug ka urang sadayana. Tah eta teh metode soal wal jawab nyata tanya jawab teh mangrupikeun efektif dina ngabangun panginten cakrawala naon amina teh ketetapan dina persoalan-persoalan nu muncul. Tamali sakediknya urang heula cobi para sahabat mah
nalika upami aya semacam pertarosan teh ka Rasulullah aya waleran ti para rasul teh panginten anu tegas aya hukumna kan gitunya sapertos panginten naroskeun sababaraha hukum anu ke panginten lungsur ya atau bisa panginten naon namina teh terkait ayat-ayat anu bab tuangeun bab leuteun anu diharamkeun gitunya oge panginten aya rupina pertarosan teh bisa gedengan tadi kategasan panginten aya pertarosan sahabat tapi jawabanna teh sanes hiji jawabanna teh sanes anu ditaroskeun nya eta jawabanna teh sekaligus tiasa dua contoh misalnya teh terkait masalah air laut kan ayahnya tina kita Bulughul Maram barudak santri masuk belajar eta teh disusun ku Ibnu Hajar Al Asqalani terkait masalah misalnya teh toharoh dina kitab toharoh aya da panginten para sahabat teh aya nu janten nelayan aya nu nuju panginten bepergian di lautan nalika panginten waktos hoyong ibadah salat waktu salat subuh panginten atanapi hadir nya panginten kedah ditegakkeun tapi ieu cai terbatas gitu-gitunya mun ayeuna dianggo meureun moal aya kangge ngaleuheut mun ieu cai anu biasa suci teh pangintennya duikeun ka naroskeun panginten ya Rasul kumaha ieu cai laut kenging henteu gitu dianggo toharoh kumaha cobi walarana apa wa tahuru ma'uhu tah eta teh caina teh suci tuh geuningan jadi cai laut teh suci terus wal hilu maitatuhu jeung bangkena ge halal cik punten Pak aya nu ditaroskeun mah ku Rasul Bu aya nu ditaroskeun ku Rasul nu ditaroskeun ku sahabat teh naon tentang cai tentang bangke cainya tapi nu diwalang dua nananya tuh aya model gitu jawaban Rasulullah teh naon sababiana ternyata manfaatna kangge urang ayeuna janten sekaligus ta ieu teh bangke lauk teh halal tuh bangke lauk teh halal margina ieu kanu ahli mancing teh nalika mancing teh jadi barang teh disimpen lamiting tina ember biasa dituang teh Pak biasanya tuh eta aya dalilna jantan aya jawaban anu ternyata jawaban teh aya anu ditaros dijawab ku Rasul jeung aya panginten jawaban anu teu ditaroskeun ku sahabat teh dibalar ku Rasul aya oge panginten diantawis pertarosan naon para sahabat aya metode teh duikeun karincina aya merepek gitu ta Pak atuh diwalar ku Rasul ge merepek deui we panginten nah siga nu ayeuna bade dibahas ya teh makalan atau saya di payuan kan di print we panginten di print panginten disebar nah dina grup WA tadi tos kitu nah janten eta pertarosan teh diwalar nu merepek diwalar ku Rasul ge merepek gitu aya pertarosan teh da nyungkeuna pondok ya pondok we siga ti payun ya Rasulullah alimni syai'an wala tuksir ajarkeun ka abdi nasihatkeun ka abdi tapi ulah panjang teuing jawabanna teh la tagdob ulah ambek geuningannya ponok eta oge pertarosan eta mah ngabingungkeun oge ka para sahabat apangiteun can kataekan mata paroda dadali kamiroron eta nu naroskeun teh ya Rasulullah nasihatan abdi tapi ulah panjang wala tagdob ulah ambek berikan ke paroda dadali kami roron berurang-urang 3 kali atuh Pak tuh geuningannya nembe tos kitu maka hontal oh geuningan maksana mah kieu ulah ambek teh maksana mah ulah ambek-ambekan gitu nembe ka hartos janten mangrupi-rupi jawaban Rasulullah dina mangrupi oge pertarosan gitu ta eta panginten nu kadua profil para sahabat teh
nalika nyusun periwayatan teh Pak benten-benten geuning. Aya anu ngariwayatkeun teh pangintennya dina sahabat teh anu seueur tapi panginten rikib aya, apik aya siga Abu Hurairah. Gitu Pak. Di profil sahabatnya aya deui sahabat teh anu panginten naroskeun teh detil atanapi ngariwayatkeun teh detil dugikeun ka dina atahiyat teh aya geuning nu yuhariku digerakkeun nya dugikeun ka posisi panangan teh di mana ieu teh dina rosgun tuh dugikeun ka panginten dina tasyahud eta sahabat teh ngadugikeun teh ngariwayatkeun teh dugikeun ka rikib detil kitu Pak siga saha Wa'il bin Hujr maki janten profil sahabat teh benten-benten geuningannya aya deui anu panginten ngadugikeun periwayatan ti Rasulullah teh nyaeta hadisna panginten terkait masalah kepemimpinan urusan negara itu Pak sapertosa Hudzaifah bin Yaman tayeu urang bahas tah karosan panginten dina hadis ieu teh ngeunaan Hudzaifah bin Yaman dialog Rasulullah tah Hudzaifah bin Yaman mah lamun ngobrol sareng Rasul teh urusanna teh negara kepemimpinan dugikeun ka apal rahasia matangna sahabat Hudzaifah namina meta teh Abu Abdullah Hudzaifah bin Husail Al-Yamani mata kesebatan teh Hudzaifah bin Yaman gitu Al-Yamani Hudzaifah bin Yaman tahu Hudzaifah bin Yaman mah detil Pak mata disebut teh sahibus sir anjeunna mah sok ngajagi rahasia kepemimpinan negara teh ku anjeunna Pak Hudzaifah bin Yaman menyimpan rahasia mata disebut teh sahibus sir sahib teh pemilik sirun teh rahasia gitu Pak janten para wargi watu iman di antawisna nalika Rasulullah ngajelaskeun diuningakeun Pak ka Hudzaifah saha jalmi nu munafik Rasulullah mah nguningakeun ka Hudzaifah naon buktosna tinggal ke aya peristiwa Umar bin Khattab lamun anjeunna panginten nyolatan jenazah nalika Hudzaifah bin Yaman masih keneh aya anjeunna sok ninggal we Hudzaifah nyolatan teu lamun teu nyolatan tah eta mun di selatan Umar ge ngiring nyolatan margi Hudzaifah bin Yaman mah yuswana lumayan panjang di zaman jahiliyah zaman Rasul dugikeun ka zaman khalifah nah panungtungna teh zaman Khalifah Utsman bin Affan kirang langkung panginten 100 zaman Utsman bin Affan anjeunna ngantunkeun sateuacan zaman Ali ngantunkeun teh Hudzaifah tah hiji mangsa mah para wargi watu iman Hudzaifah bin Yaman teh tadinya da sok naroskeun teh masalah hal-hal anu besar gitu tah Hudzaifah negara kepemimpinan masalah zaman ieu masalah zaman anjeunna naroskeun ka Rasulullah bikin kaki hadis teh lumayan panjang mudah-mudahan cekapnya ieu waktos kana nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair mun urang mah dibahasakeun bahasa urang Rasul pan seseueurna teh jalmi teh para sahabat teh mun naros ka anjeun teh tentang khair tentang anu sae gitunya kumaha ya Rasul hukumna kautamian salat tahajud kumaha ya Rasul kautamian saum nyata sunat pangintennya Arafah kan gitunya tanapi nu khair gitu. Tapi ya rada ringan-ringan lah gitu seseueurna sahabat teh Rasul naroskeun teh bab nu kitu ka anjeun teh wa kuntu as'aluhu tapi ayeuna mah abdi bade naros ka anjeun ani syarri masalah anu sarun teh ya tiasa sebat kejahatan tiasa jebat panginten kaawonan pokona mah anu teu seueur manfaatna sarun gitu kan siga perilaku minum alkohol minum homer cik ari minum homer aya teu manfaatna hayanya tapi seueur manfaat seueur madorot
eta geuningan mata dengan ayat Allahnya terkait masalah wa ismuhuma dosana meuluwi gede eta teh manfaat ka mah aya tapi saeutik gitu tah eta teh syarrun banyak mata nu marabok eta syarrun bahaya eta teh bisa ngagulapkeun tah kunaon Hudzaifah bin Yaman ibu miwah bapa naroskeun tentang masalah yen abdi mah Rasul bade naros ka anjeun teh anu keung lah mun urang mah nu syarrun awon-awon nu kejahatan-kejahatan makhofata an yudrikani aya alasan nama makhofata an yudrikani abdi sieun ieu zaman teh ieu syarrun teh anu kaawon teh karadapan ku abdi naon sababna beut sieun karadapan ku anjeunna teh aya di antawisna teh diderekdekeun ku anjeunna teh kieu faqultu ya Rasulullah ya Rasul inna kunna fi jahiliyatin wa syarrin inna kunna fi jahiliyatin wa syarrin saestuna abdi sadayana kitunya baheula sateu acan mun urang mah diutus anjeun abdi teh sakur Hudzaifah teh aya dina jahiliyah jeung syarrun aya dina panginten dina halimah kegelapan ke jahiliyah kebodohan baheula teh matak jahiliyah nu kumaha jahiliyah pan bodoh teh jahlun ada yang yanis bama sifat kabodohan naon hartosna ieu teh lain teu boga ilmu pak jahiliyah gaduh ilmu ngan teu dilarapkeun gaduh ilmu ngan teu diamalkeun tah ieu jahiliyah pak. Contoh lainnya di zaman kapungkur dina kejahiliyahan teh ya urusan akidah keyakinan orang Arab jahiliyah kapungkur geus apa nu nyiptakeun dirina nu nyiptakeun langit-langit nu nyiptakeun bumi terang matak dina surah Ar-Ra'd kitunya diuningakeun man khalaqas samawati wal ard la yaquluna Allah saha nu nyiptakeun langit-langit bumi aranjeunna nyarios Allah tuh terus terang nu nyiptakeun teh Allah tapi tinggal dina prak-prakan ibadahnya nyembahna ka saha si nyeleweng teu Pak mun bahasa pernikahan nyandung teu Pak nyandungnya ongkoh ka Allah gitunya tapi nyembah ka berhala ongkoh ka Allah yakin tapi nah nyembah panginten ka dukun oh ya dukun iya Pak pan ayeuna geus dibukakeun ku Allah dukun kena prank ayanya kasusah eta teh oh ya na punten beli ayeuna misalnya ya siana cenah tuh gitu geuningan tuh dukun tah Pak dukun kena prank tah ieu para wargi watu iman sami eta ge para sahabat kapungkur jahiliyah ge seueur kena prank Pak dukun ku berhala nah di dia akidah teh bodoh katotoloyo namina teh ongko yakin Allah nu nyiptakeun padahal Allah teh tos piwaran tos mempalin rasul seueur para rasul para nabi tapi angger we jahiliyah gitu da ayeuna Nabi Muhammad oge geuningan nu jahiliyah mah angger we keukeuh we teu mengkengeng hidayah mah si Abu Jahal Abu Lahab Abu Janda itu apa jantan para wargi watu iman anu dimuliakeun ku Allah ka ieu akidah kemanusiaan terang Pak ngabunuh teh teu kenging apal eta teh orang jahiliyah Arab jahiliyah mah Arab jahiliyahnya pan konteksna Arab jahiliyah tapi diterapkeun we amek saeutik hayu gelut pedang kan orang Arab mah kitu amek teh kasinggung saeutik teh darah mata engke nalika Rasulullah hadir mah duikeun ka di beberes Mekah di Madinah teh duikeun ka janten ikhwana fa asbahtum bi nikmati ikhwana janten duduluran kawita permusuhan teh kenceng peperangan teh kenceng curcor getih teh babari
kayak masubing Rasul teu biasa mata kayak puncakna nalika haji terakhir dina kaping 10 Zulhijjah nyata naon anjeunna panginten tausiah di Mina sanes khutbah Arafah kade duikeun ka anjeunna muningakeun inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum Rasul saestuna getih arajeun ayeuna mah kehormatan arajeun harta arajeun haram tekenge da Pak dina urusan darah meuni gampil teh eta zaman jahiliyah dina urusan kehormatan oge sami Pak duh Allah barukan aku mah lamun duikeun ka istri di zaman jahiliyah mah kiran terhormat di mun urang mah dihandapeun da aya naon hina untung ibu-ibunya dari zaman jahiliyah dugikeun ka punginten hinana pan aya geuningan lamun orang Arab jahiliyah kapungkur lamun aya hoyong boga ieu teh hoyong boga budak siga si bapa eta gagah nya kaseh tah si suamina teh tega diwarang istrina ngalakukeun hubungan anu teu ya istilahna manu fahisyah perbuatan fahsya ngalakukeun sangka naon hoyong ka budak kitu duikeun ka kitu urang mah direntalkeun nu kitu teh naon ya Allah cik ari zaman ayeuna aya nu kitu teh mun ayeuna teh aya duh jahiliyah tapi sigana aya da kapungkur oge aya modelna teh teknologi ayeuna mah punten mirip teu Pak sperma tinu janten nya sperma bapak geuningan disimpen kana tabung tos kitu panginten ku istri-istri teh dipeser sperma profesor anu gitu untung tuh profesor urang mah dantung disimpen sperma tah duikeun kangke disuntikkeun Pak nya aya teknologi eta teh tuh geuningan hampir teu jebi jeung jahiliyahnya sakumaha eta mun janten budakna teh budak saha coba pan ari manusia mah ka bapana urang mah nya Pak Iwan bin kan gitu ka ibu ka bapana ka ibuna terapi ka bapana bin teh ibu binting ka ibuna ka bapana lah mun disandilkeun ngomongnya ka ibuna ibu nya kalimat apa bin tidak kurantaran kan namina istri pasti ka bapana Pak Iwan bin ramana Pak Iwan ibu misal ibu Saodah binti nya ibuna ibu Saodah dan dikaitkeun ka bapana ibu Saodah sanes ka ibuna da teu aya tapi ka bapana ngaitkeun ari manusia mun ngaitkeun ka kanu janten indungna eta mah hayam binatangnya mata geuningan aya istilah ayam kehilangan indukna teu nya sobi berarti lamun bapak dikaitkeun ibu dikaitkeun ka ibuna sarua jeung binatang cik eta anu disuntikeun tadi sperma cik kaitna ka mana eta tah dina hukum eta oge tos pabalieur margina ibu miwah bapak nu dibanglaras teknologi canggih tapi da aya batasna eta Islam teh aya batasna aya remna tah eta jahiliyah Pak urusan naon deui masalah harta zaman jahiliyah mah anu hijrah di Mekah ka Madinah pan hartana teh dikarantukeun dirampas atuh jadi nyana harta batur teh asa biasa-biasa zaman jahiliyah kita eta jahiliyah di sagedeun kitu aya kalimat wasyarrun jeung aya dina kejahatan kaawaran kitu tah ieu para wargi ikhwatu iman Hudaifah teh ngalaman zaman eta abdi teh baheula teh ngalaman Rasul. Paja'an Allah saur Hudaifah teh. Paja'an Allah bihadal khair. Tapi ayeuna Allah nyumpingkeun ka abdi sadayana melalui anjeun Allah ngutus anjeun Nabi Muhammad. Ayeuna teh bihadal khair abdi teh aduh jadi asa khairun tuh geuningannya. Naon ari khair teh? Khair teh kasayan anu ngandung manfaat. Eta khair aya jang khair di dia eta kasayan anu ngandung manfaat lawanna teh syarrun berarti kawonan anu teu manfaat
Tah sakedik Pak aya khair kasayar aya deui kasayar teh hasanahnya tari naon bentenna ari hasanah mah urang sering ngadoa Robbana atina fid dunya hasanah ari hasanah mah kasayan anu ngandung kabahagiaan eta ari itu mah kasayan anu ngandung manfaat teh keur nu sanesna manfaat keur dirina manfaat keur ibuna manfaat pokona mah keur kumna manfaat hari hasanah mah tiasa janten keur dirina hungkul tiasa gitu. Tapi keur nu sanes teu tangtos eta hasan mata urang geuningan dina khairun nalika ayeuna sim kuring masian ieu Pak 500.000 tapi tong abdi masihan ka pasahan nami teh hilap deui ieu 500.000 tapi mah tampi nah apa ditampi manfaat teu manfaat biasa dibalajakeun beas cik sok ucapkeun naon kira-kira nalika nampi eta kasayang teh nu manfaat jazakumullahu khairan katsiran da manfaat atuh eta khair teh para wargi ikhwatu iman jadi Hudzaifah teh ayeuna mah ya Rasul abdi ngalaman we ayeuna anjeun da nya atuh tak diabadikan ku Allah laqad manallahu 'alal mu'minina id ba'asa fihim rasulan jadi anugerah atuh Rasul teh nu tadina parasea wae saeutik-eutik kasinggung main darah wae ayeuna mah damai kan aya Rasul gejelig ayeuna ieu zaman ayeuna cik Arab kumaha parasea deui teh parasea deui da jauh atuh ti Rasulullah nu tadina panginten istri teh terendah pisan Pak di titik bawah atuh diangkat ayeuna Islam ku Rasul teh dimerdekakeun malih panginten hiji mangsa mah kaum Hawa teh hayu diajak ngiring perang duh nya terhormat eta teh perang teh tos harita dina perang teh ngabela nya pan aya perang Khandaq perang Ahzab disebutna teh pan aya pos-pos aya duikeun ka aya pos kaum istri Aisyah gitu tuh geuning dugikeun ka pendidikanna diangkat ye kaum istri teh ngajaga budak-budak dirawat ketahanan keluarga tuh zaman Rasul diangkat kaum istri malih di zaman jahiliyah mah gaduh putra istri ya putri komo aya aibna aya cacatna teh reda pan Umar bin Khattab cik kumaha Pak kantosnya Umar bin Khattab menuju jahiliyah kapungkur ngalaman putrina masya Allah tapi nalika Rasulullah hadir diangkat anak-anak putra putri terhormat duikeun ka ayeuna rahmatan lil alamin rahmat Pak duh nikmat pisan aspanya singkat we tos kitu teh Hudzaifah teh naros ke Pak Hudzaifah teh sakaiji tadi ngalaman zaman naon Pak jahiliyah nya penuh dengan kegelapan lah gitu. Terus gitu panginten sumping Rasul ngalaman zaman naon namina khairun pinu kakasayan kaser anu manfaat bisa berdampak. Contoh alit deui panginten minuman kan jahiliyah mah minuman teh lu geuningan homer sumping Rasul teh dilarang tinggal pinu ku kadamaian moal aya percekcokan perselingkuhan duikeun ka hiji mangsa mah pasti teu kaya kita jahiliyah deui aya duikeun ka istri dilaporkeun pada ngambek salakina minum diambekan ayanya salakina minum diambekan ku istri nu dipenjara saha istrina nya duikeun ka rami ku ayeuna teh penuntut jaksa penuntut umum dicabut deui kurantaran secara kemanusiaan asa aneh atuh tuh asa siga mirip jahiliyah ieu namanya gitu kan duikeun kanu dihukum teh anu al-haq nu bener gitu kan tinggal zaman Rasul teh Rasul Hudzaifah ngalaman nah tos fahal ba'da hadzal khairi min syarrin naros Hudzaifah Rasul da bakat teh ku sieun nah lamun ayeuna sabada ieu ayana kasayan teh tos aya kasayan aya Rasul bakal deui aya disebut syarrun kejahatan qala nah saur Rasul teh
laras bakal aya. Tah dina kitab Fathul Bari Ibnu Hajar Al Asqalani ngomentaran naon anu disebut sarun ieu teh jadi aya di kegelapan deui sabada ti Rasul tos Rasul nganturkeun bakal aya kegelapan. Ya eta ajeuna nguningakeun ieu teh ya gambaran para ulama nya eta gambaran di zaman khalifah. Berarti sanes zaman urangnya zaman khalifah. Khalifah di mana? Ternyata di kawitan Abu Bakar terus aya ibu bibit nama ngan masih kecil gitu. Kayak zaman Umar, kan Umar terbunuh. Harusnya zaman Utsman kan tenan dibunuh. Zaman Ali ucap, oh geningan. Di dia para ulama. Ai zaman Abu Bakar naon? Abu Bakar lar satahun masa kepemimpinan margi kabujang ngantunkeun. Tuh Abu Bakar mah nih lembut, meningna raos maka kepemimpinan ngan teu lami. Tapi dina waktos harita aya anu muncul kaum anu nolak zakat. Tah aya geuningannya nu nolak zakat. Hari ayeuna nu nolak zakat aya teu? Wallahu alamnya. Tapi kunaon sababna langsung Abu Bakar merintahkeun perangan. Di perangan mata geuningan aya pertarosan naon sababna beuti perangan kan muslim gitunya kan muslim cenah eta mah. Nah ieu bentenna duikeun ka panginten urang kedah paham cik punten ibu pak bade naros benten teu nolak zakat sareng anu teu ngalaksanakeun zakat benten teu nolak salat jeung anu teu salat benten teu Bapak ya di dieu misalna teh aya nu nolak salat jeung aya nu teu salat benten teu nolak zakat jeung teu zakat benten teu siga saminya padahal benten ari teu zakat mah teu salat mah dosa hukumanna kitunya tapi muslim kene ngan dosa muslim eta ari nolak mah benten deui kufur atuh ari nolak zakat nolak salat kufur namina ingkar ka Allah tuh eta bentennya banyak mata waktu sarita ku Abu Bakar perangan da nolak atuh tuh bibit atus aya beres zaman Abu Bakar tinggal pas sakedik zaman Umar duikeun ka Umar terbunuh na teh Pak geuningan kudu cakat saha namina kuningan nu disembah tuh aya ku orang Syiah ieu nama saha Pak si Lu'lu nya bulu tuh geuningan tos kitu zaman Utsman hartenan Utsman mah geuningannya ya masalah nama zaman Utsman bin Affan mah kedah aya laporan ti masyarakat muslim di mana di daerah Mesir berbondong-bondong ke Madinah laporan pengaduan tuh gubernur Mesir teh korup seleweng zolim tos kitu Utsman bin Affan teh menuju zaman Khalifah Utsman bin Affan tos juk arwi we nya dipecat we ada mal syarat pemecatan juk nanging eta simkuring hilap deui eta teh naham dititipkan ka Marwan bin Hakam atau Nabi Kasah nanging di perjalanan eta syarat dirobi lain dipecat gubernur eta teh tapi dilanjutkan tuh ambek eta mah dilanjutkan teh ambek tanya dilanjutkan beun sumping deui pemuda teh Utsman bohong Utsman teh ngahuleng beunda tos dipecat nah jadi dirobi akhirna terbunuh bahkan di pananganna ngegelencang pak ieu pananganna atuh disabet atuh Pak Utsman bin Affan ngegelencang dugikeun ka Utsman nyaris anjeun satacan ngantunkeunna geus motong ieu panangan anu baheula ku Rasul mah dipiwarang ieu teh ku naon kasim kuring mun ka Utsman nyaeta nulis ayat-ayat Allah kan ayat-ayat Allah di pelepah kurma di kulitnya Utsman eta dipotong ngegelencang duikeun ka tu rame ngantunkeun Utsman bin Affan tangke didesak Ali buru tah hukum tah pembunuh Utsman bin Affan keheula
cek ali teh ke heula ulah wae naon sababna ieu nuju berduka keluarga bege kantunkeun beberes urang mah nya ngurepkeun berduka oke can aya pengaduan margi pun tanpa ari kisos mah mun ngabunuh kudu dibunuh deui kan kisos tah ari kisos mah aya lamun dina surah Al-Maidah lamun aya pengampunan keluarga dan memaafkan teu dibunuh tapi dihukum denda agung denda karena di kisos margi panginten dimaafkan eta panginten kenging denda biasa model kitu tah pilih keluargana Usman teh memaafkan anu ngabunuh bilih kitu heula atuh benten sareng ngarampok pak ngarampok mah benten ngarampok mah pan lamun ngarampok duikeun ka ngamuduh wajib dibunuh deui sok sanaos keluargana memaafkan teu kenging teu berlaku tetep kedah dibunuh kedah dihukum mati deui eta benten hukum intina perampokan mah perampok perompak penyamun geuningan nya eta mah naon namina teh tetep teu aya probiar sok sanaos dimaafkeun margi ieu mah margi ngabunuh terus kitu bari ngantosan pengaduan ieu masyarakat waktu sarita ngadesak ka ali buru eksekusi eta bunuh tan ngabunuh Usman teh heula teu salabar mata ieu pun tan buah tina teu salabar ka pamimpin bahaya akhirna timbul khawarij naon khawarij teh anu ngundurkeun diri geuningan sampai waman lam yahkum bima anzalallah ngedalil eta cing sanu teu ngahukum kana aturan Allah jeung Rasulna paulai kaumul kafirun kafir tan eta teh jadi nuduh ka ali teh sebagai orang yang kafir khawarij teh angke rame di dirinya fitnah di mana-mana torojol ke aya sajalmi Pak Ali nah ayeuna mah fitnah teh di mana-mana baheula mah jeung Abu Bakar mah aduh asa teu aya Umar oge sami walaupun akhirna tapi anjeun ayeuna mah karek jadi khalifah mun pindah fitnah teh di mana-mana kumaha walaran Ali Pak nya da kurantaran dipimpinna tah siga anjeun kitu teh sabar tuh alias biar Pak dina kepemimpinan keislaman mah kada sabar bade senang kesenang amar ma'ruf kedah nahi munkar nganalika panginten eta muslim teh pamimpin muslim teh panginten teu disawai di bahejaan ulah bugot ulah ngaberontak gitu nyata saya sabar gitu ngadu awe mugi ya Allah pasian hidayah gitu apa eta tugas urang mah nah ieu panu disebut syarrun Pak nanging simkuring Pak eta dina kitab Riyadhus Shalihin dina bab tabsyir sarama bab tentang kabar gembira aya hadis panjang luar biasa ternyata peristiwa khalifah para sahabat Abu Bakar Umar Utsman tos diprediksi ku Nabi aya hadis teh kieu Pak nah pan ari Nabi teh upami anjeunna naon namina teh hoyong nuju nyalse pangintennya sok nyalira sok ngeueum pasampean dina lembah-lembah disebut bi'run tapi bi'run sanes sumur urang mah jero nya ieu mah aralit geuningan bari salik di dieu tah simpen mun urang nuju di Cipanas geuningan nya sampean teh bari ngeueum sampean teh tah siga kitu Pak terus kitu misalnya Rasul pada dia tah aya Abu Musa al-Asy'ari anjeunna teh jadi pelayana dan anjeunna mengaklamasikan janten para sahabat mah berbondong-bondong hoyong janten pengawal Nabi gitu. Taya bagian kagiliran Abu Musa. Antosa di ditu wilayah naon. Torojo Abu Bakar. Saur Abu Bakar teh Abu Musa abdi bade ka Rasul. Aya sakadap tuh adab da kitu ulah selonong boy nya. Terus kitu teh sumping ka Rasulullah eta pengawal teh. Rasul aya Abu Bakar di warang lebat mun urang mah. Saur Nabi teh izan lahu izinkan di warang lebat wa basyiru bil jannah kabar gembira keun ku anjeunnya ka eta Abu Bakar anjeunna ahli surga tuh Pak ahli surganya terus dijamin nah atuh orang Syiah nyebutkeun kafir nauzubillah min dzalik tuh terus kitu calik ge kita sumping deui Umar bin Khattab sami siga Abu Bakar terus kitu calik balik kenca izinkeun kabar gembirakeun ahli surga. Tah sumping Utsman mah benten Pak aya tambihan kalimat.
Sami perlakuan teh izan lahu izinkeun anjeun api orang lebat. Wa basyiru bil jannah kabar gumirakeun nyaeta kunaon ku anjeunna sebagai ahli surga. Ma'a tah aya ma ieu. Ma'a balwa tusibu. Tapi bakal dibarengan ku balwa balaun ujian. Ujian anu bakal nimpa ka ajeuna. Nya we eta geuningan kabuktosan. Masyaallah. Tah ieu panginten sarun saur para ulama teh tah eta disebut sarun waktu sarita di zaman saparatos rasul Khairun teras aya sarun tah eta di zaman khalifah. Lajeng patos kitu. Wa hal ba'da dalika syarri minal khair. Gitu. Ya Rasul saparatos kejahatan, keburukan, kegelapan ieu teh engke aya deui khairun. Khairun teh nu sae deui. Anu tadi teh nu siga zaman Nabi deui, saur Nabi teh. Nah, wa fihi dakhonun. Ah, leres. Nya, engke teh aya khair, nanging dina jero khairna aya dahon. Ari dahon teh Pak sami sareng pan eta teh mirip sawargi jeung duhon, terang duhon. Pan dahon teh asepnya, aya duhon naon? Asep udud, Pak. Asap ngarokok. Sipan aya hasupan. Cik pami bapa aya namun aya haseup. Itu teh jam atarapi di pali dia teh katawis sapanya aya haseup bakal katawis jelas atarapi aya remeng-remeng, Pak. Tah eta haseup teh dahon teh. Atanapi panginten nuju itu terus aya haseup kana socap leurik kan nya. Sok leurik geuningan urang kaduh teu raos tah eta dahon. Nah, tapi nu disebat dahon Rasul teh dina urusan masalah khairun naon? Ternyata eta kan ditaros wah mah dahon ya Rasul naon anu disebat dahon teh. Nu aya dahon teh naon? Ah. Qaumun yahduna bi ghairi haji. Qaumun yahduna bi ghairi haji. Aya kelompok anu masihan petunjuk tapi bigoiri haji lain petunjuk kaula tuh naon contona bab salat misalnya pan Rasul teh sallu kama ra'aitumuni usolli prakarajan salat sakumaha anjeun ninggal kaula salat pada Rasul tos kantunkeun berarti ku ngaosnya ku ilmu ninggalna ayeuna mah pan geuningan seueur nu kreatif. Cik bari itu mah harus ada di zaman Rasul di mulai zaman ayeuna. Dina salat aya nu lepat. Aya nu lepat teu Pak? Aya eta aya hadisna geuningan nalika aya hiji jalmi salat beres salat teh suping ka Nabi, "Assalamualaikum." Saur Nabi teh, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Irji fasoli fa inna kalam tu soli. Balik deui anjeun can salat. Padahal namanya salat. 3 kali dikitu-kitu ku Rasul. Tos kitu teh torojol deui geus beres salat teh. Nampi we da eta Pak Rasul nyariosnya nampi tos salat beres salam deui. Cek Nabi teh, balik deui anjeun can salat 3 kali. Sok ayeuna Bapa dikitu-kitu gunung mah. Ah, kacidat teuing paiwan geus moal alih daya. Gunungnya panginten. Ieu panginten bentana teh. Tos eta. Eta contona komo zaman ayeuna anu keliru. Anu takbir geuningan punten Pak pan aing takbir teh hadwa man kibaihi sareng pundak atanapi udunaihi tuh nah jadi kadieu aya nu kitu aya gitu. Bahkan aya nu siga nu Korea salat teh Allah kasisi geuningan ayanya asata ulah tuh Pak sok gentos aya Robi eta contoh bab salat kadang aya di rekayasa di tamihan aya ulah bab saumnya kitu sami panginten rugikeun ka aya nu di awal geuningannya nu di awal ayeuna wengian anjing mere saum padahal aya niat mah maik tironi pilih dibarengan ku perbuatan dadaan can ngalaksanakeun saumna oge gitunya tapi geuningan sok ditangtoskeun siga kieu pajumatan bab penjahitna teh setengah 12 langkungnya 7 menit asal teh ada duhur tehnya Jumatan berarti jam sakitu
Pan bapak teh setengah 11 atau sibak larasnya. Sibak gindi ngangge acuk, ngangge sarung, ngangge kopiah di sebanyak sengitan. Cik nah eta disebat Jumatan teh. Atau nabi persiapan Jumat. Nah, gitu Pak. Paling tanya da ari niat mah kada disarangan ku perbuatan. Tu bab sawu, bab haji seur. Wudu ani manasikakum rek arajeun cepeng manasik arajeun teh siga manasik kaula tuh saoros ceuri seueur. Matak di dieu teh disebat teh mudah satu nu kieu teh Pak. Undina bab ibadah anu sok ngaya-ngaya nabihan nyerangan entong eta teh dahon kalau tuh tos Pak. Ta'rifu minhum wa tunkiru. Ta'rifu minhum anjeun kenal ka aranjeunna wa tunkiru tapi ngaingkari. Mata kade panya tatos. Ayeuna ulih deui Pak jahiliyah sarunnya tadi tos kitu udah ipat ngalaman zaman Nabi Khairun. Tos kitu ngalaman di zaman apa? Sarun deui anu khalifah tadinya. Udah ipat ngalaman eta teh. Tos kitu ngalaman deui zaman Khairun. Kayak amun aya Khairun tapi aya dahon ieu mah. Nu aseup. Nu tadi teh panginten lain petunjuk kaula, siga petunjuk Nabi tapi sanes. Ditaros deui nah rengsek ke aya Khairun anu aya dahonan bakal deui aya sarun. Aya sarun. Duh, ibu miwah bapak saur Nabi kumaha? Nah, bakal balik deui aya sarun. Dugikeun ka Nabi nguningakeun, nu kumaha eta teh nya? Saur Nabi teh langsung disebutkan du'atun ila abwabi jahannam. Aya penggiat dakwah penyeru, disebut teh nya penyeru. Du'atun teh nusok nyeru, dakwah kan nya. Tapi lain ngajak ila abwabil jannah. Ngajak kana panto sawarga, tapi ngajak kana panto pinarakaeun. Si kantun evaluasi urang teh saya nu model kitu. Nya duikeun ka ayeuna nuju viral geuningan. Eta naon teh? Nabi Muhammad teu sampurna, agama Islam teu sampurna. Ayanya la ilaha illallah teh teu dijamin abu surga. Masyaallah. Aya nu kitu. Sae eta teh? Aya rame geuningan. Duikeun ka aya hijinya panginten hijinya jal intelektual nu nyarios mana cenah. Tidak ada di dalam Al-Qur'an ayat tentang salat 5 waktu. Kayaknya ada moal aya. Nya berarti salat teh ketedah cenah salat 5 waktu. Ibadah mah bebas wae sakahayangna. Masyaallah. Dugikeun ka ayat model kitu. Kapungkur manaon deui sanes teh si kece naon kece teh Pak. Geuningannya ngajak geuningan nangtang masalah. Duikeun ka ayeuna ge rame Pak ayeuna teh ditarik-tarik. Aduh tentang pemahaman dina Al-Qur'an dina As-Sunnah. Mata tong aneh Pak, seueur nu diajar Qur'an tapi niat lain keur kaimanan. Tapi keur ngadebat, keur ngalemahkeun jalmi mukmin keneh. Saur Rasulullah nguningakeun aya dua cilakat hiji ahlul kitab dina riwayat Ahmad mah dijelaskeun dina anu rada dhaifna. Masalah anu Al-Qur'an, ulama teh Al-Qur'an. Nu kadua ahlul laban, naon laban teh anu kesejahteraan. Anu Al-Qur'an teh naon? Saur Nabi, "Fayata'allamuna al-Qur'an", arajeuna ngamulaman teh belajar Al-Qur'an. Tapi Al-Qur'an teh kangge naon niatna? Fayujadiluna bihil mu'minin. Pikeun ngalemahkeun jalmi-jalmi anu ariman. Ngadebat atuh Pak. Masyaallah. Eta teh du'atun ila abwabi jahannam. Ayeuna mah geuningan anu dipikar resep teh nu seuseurian nya. Leresnya. Anu ulah nu seuseurian we. Padahal aya hadis Nabi Pak. Dina ieu disebatkeun saur Nabi teh diuningakeun. Wailun cilaka. Pikeun jalmi anu ngadugikeun nyarios tapi anjur hikah pikeun jadi tertawa. Pikeun jadi ngabanggakeun tak seuseurian we. Wailun, summa wailun lahu. Dua kali cilaka. Maka taraka wae. Masyaallah. Kadeta, alamat urang mustami itunya. Terus gitu Pak, ditaros ku sahabat teh. Ya Rasulullah sinhum lana.
Eta zaman anu bakal di model gitu komo aya dai nu model gitu sifatan ka abdi nu kumaha model gitu teh cirina naon saur Nabi teh hum min jildatina kulitna mah sami jeung urang tinggal KTP-na muslim nya tapi eta kalakuan anak pikiran wa yatakallamuna bi alsinatina nyariosna oge siga lisan-lisan urang marukana kumaha eta teh geuningan anu ayeuna ngakapirkeun para sahabat siga urang bahasana oge nya taya singkat napa pama ta'muruni in adrokani dalikata ye kunci ayeuna nu terakhir saur Hudaifah teh parentahkeun ku anjeun ya Rasul lamun abdi ngaranapan zaman eta ieu parentah berarti ieu teh langsung instruksi ti Rasulullah lamun abdi ngaranapan zaman eta kedah kumaha saur Nabi taljamu jamaatal muslimin wa imamahum anjeun talaju berpegang teguh jamaatal muslimin teh maksudna pedoman Al-Qur'an sareng hadis jeung imam anu berpedoman kana Al-Qur'an jeung hadis eta berarti teu aya deui Qur'an jeung hadis cepang ku urang nu aya imaman ta eta tuturkeun ku urang anu berpegang teguh kana Qur'an jeung hadis saur Hudaifah lamun teu aya imaman kumaha Pak tazil tilkal firaqah kullaha walau anta adha bi asli syajaratin hatta yudrikakal mautu wa anta ala dzalika mun urang apa duikeun ka maut gegel ku anjeun tah siga ngagegel akar-akar cingkuan pokona kitu tinggal ngadeteksi ayeuna zaman nu kumaha ieu teh khairun aya dahon pada sarun nu tadi nu pertama tos kalangkungnya khairun aya dahon atanapi panginten sarun deui saparantos khairun aya dahon tah mudah-mudahan ibu miwa bapak panginten urang sadayana hayu geuningan aya solusina teu kedah hariwa aya Allah da ari maot mah pastinya maot mah pasti urang teh maot mah anu ku corona aya anu dijalikeun geuningan aya anu korek-korek aya korekan pilih kitu teh jeung sajabina aku gitu para wadi-wadi iman maot urusan Allah pangintennya sababiahna seueur nanging urang sangakeun we ka Allah kumaha tuh pegang Al-Qur'an pegang al-hadis eta sakitulah kantos isa mugi aya guna sareng manfaatna aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum Allahu yaqulu bi aynina ila ma fi khairul islam wal muslimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi